Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang panjatkeun puji sinarang syukur ka Gusti Allah anu Maha Suci. Berehna urang dinten ayeuna dipasihan kesehatan oge tiasa riung mungpulung dina acara kuliah daring mata kuliah SIMI Sejarah Indonesia Masa Islam. Ngawitan kuliah daring dinten ayeuna mangga urang sami-sami ngalafazkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten ayeuna urang baris sami-sami ngabandungan oge atanapi ngupingkeun presentasi ti opat mahasiswa anu parantos ngintun PowerPointes kalayan topik selang-selangan. Nyaeta Rista Hardianti, teras Sobir N. Basit, teras Sultan Sudro Tuhak, anu pamungkas Salma F.N. Rahim. Presentasi masing-masing 5 menit bae. Sateacan ke kusim kuring bade dipasihan komentar, kritik, sareng sarannya. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga Rista Hardianti waktosna 5 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Rista Hardianti dengan NIM 2205540. Saya akan mempresentasikan materi tentang proses Islamisasi di Sulawesi Selatan pada tahun 1605 sampai 1611. Yang pertama, awal masuknya Islam di Sulawesi Selatan. Masuknya Islam di Sulawesi Selatan atau di Kerajaan Goa tepatnya diawali dengan datangnya para datuk dari Kota Tengah atau Minangkabau pada tanggal 22 September tahun 1905, tepatnya pada malam Jumat Jumadil Awal 1014 Hijriah. Datuk tersebut adalah Abdul Makamur alias Khatib Tunggal yang lebih dikenal dengan gelar Datuk Ribandang. Yang kedua ada Sulaiman alias Khatib Sulung yang dikenal Datuk Patimang. Dan yang ketiga ada Abdul Jawad alias Khatib Bungsu dengan gelar Datuk Ritiro. Yang kedua ada pengislaman raja-raja di Makassar. Dari ketiga datuk tersebut, hanya Datuk Ribandanglah yang berhasil mengislamkan raja-raja dari kerajaan Makassar ini. Dengan didatangkannya para datuk ini, ada satu orang yang mengislamkan dirinya. Orang ini bukan dari kalangan orang biasa, dikarenakan dia adalah raja dari kerajaan Goa, yaitu bernama I Malengkang Daeng Manyuri. Setelah itu berganti namalah menjadi Sultan Alauddin Alawal. Dia menyatakan keislamannya. Inilah cara pendakwa zaman dulu agar menyebarkan agama Islam, yaitu dengan cara mendekatkan atau menjadikan rajanya terlebih dahulu masuk Islam. Setelah itu, pastinya semua masyarakat akan mengikuti perintah rajanya. Dan juga kerajaan Goa pada masa itu merupakan kerajaan yang sangat berpengaruh di wilayah Sulawesi Selatan dan juga para raja atau pemimpinnya yang hebat. Selanjutnya, perang antara Kerajaan Makassar dan Kerajaan Bugis. Pada masa Sultan Alauddin sedang berlangsung, persaingan antara Goa dan Telempajau untuk menguasai hegemoni politik di kawasan Sulawesi Selatan. Demikianlah masuklah Islam. Setelah terjadinya peristiwa tersebut, itulah menjadi awal mula penyebaran agama Islam di Sulawesi Selatan dengan dilakukannya konversi dan ditandai dengan adanya dekrit pada tanggal 6 November tahun 1607 yang menjadikan agama Islam agama dari kerajaan dan masyarakat dikeluarkan oleh Sultan Alauddin. Dengan adanya pernyataan ini malah menimbulkan konflik dikarenakan adanya kontra dari kerajaan lain, bahwasanya mereka tidak menerima ajaran agama Islam ini, sehingga membuat terjadinya peperangan antara kerajaan Makassar dan kerajaan Bugis. Tetapi itu menjadi keuntungan bagi kerajaan Makassar sendiri dengan tujuan awalnya, yaitu mengislamisasikan wilayah Sulawesi Selatan sendiri. Dengan peperangan
Ini dimenangkan oleh Kerajaan Makassar dan para raja kerajaan Bugis harus takluk dan masuknya Raja Bone menjadi Islam sudah membuat hampir di seluruh wilayah Sulawesi Selatan ini menjadi Islam, kecuali Tanah Toraja. Karena itulah pada tahun 1605 dan tahun 1611 menjadikan periode penyebaran Islam besar-besaran di wilayah Sulawesi Selatan. Selanjutnya yaitu terbentuknya lembaga yang mengatur tentang peradilan agama Islam yang dibuat oleh Raja Goa. Terdapat beberapa upaya yang dilakukan agar Islamisasi yang dilakukan oleh Raja Goa berjalan dengan lancar. Salah satunya dengan terbentuknya lembaga yang mengatur tentang peradilan agama Islam dan disebut dengan sebagai lembaga syara. Lembaga ini dipimpin oleh ulama atau disebut kadi yang juga merupakan guru besar Islam. Tetapi kita juga tidak boleh melupakan Datuk Ribandang dan Datuk Sulaiman yang berjasa untuk mengislamkan pulau atau kerajaan yang berada di Sulawesi. Waktosna Demikian Rista, proses. tos eh, CF, tos 5 menit. Baik. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga salajengna Sobir and Basit, tos gabung teh acan. Pamit teu acan, mangga dilangkung bae diteraskeun ku Sultan Sudro Tuhak. Sultan waktosna 5 menit oge, mangga. Hatur nuhun Bapak. Nupangkeun nami abdi Sultan Situatuhak dengan nomor induk mahasiswa 220728. Tim abdi bade eh, paparkeun materi nyaeta seni wayang kulit kajian media penyebaran agama Islam Sunan Kalijaga tahun 1470 nepi ka 1580. Siapa itu Sunan Kalijaga? Sunan Kalijaga lahir sekitar tahun 1400-an dari keluarga bangsawan Tuban, yakni dari seorang bupati Tuban bernama Temenggung Walitikta dan istrinya yang bernama Dewi Nawang Arum. Kala itu nama kecil beliau adalah Raden Sahid. Berhubung beliau adalah keturunan bangsawan, maka beliau memiliki sejumlah nama, yaitu Lokajaya, Sikah Majalaya, Pangeran Tuban, Kidalang Sidabrangit, dan Raden Abdurrahman. Terdapat dua pendapat yang berbeda. Pendapat yang pertama mengatakan Sunan Kalijaga adalah keturunan Arab dan Jawa asli, sementara pendapat lain berdasarkan tanah Jawi mengungkapkan bahwa Sunan Kalijaga adalah orang Arab. Sunan Kalijaga sejak kecil sudah diperkenalkan akan agama Islam oleh guru agamanya. Tujuannya adalah supaya nilai-nilai dasar Islam dari Al-Quran dan hadis Sallallahu Alaihi Wasallam dapat menjadi pedoman hidup beragama yang baik bagi beliau. Latar belakang Sunan Kalijaga berdakwah dengan wayang kulit. Sunan Kalijaga menggunakan kesenian wayang kulit ini sebagai media dakwah dengan beberapa pertimbangan, yaitu pertunjukan wayang kulit telah dikenal dan menjadi bagian dari masyarakat Jawa. Penggambaran yang menyerupai bentuk manusia, fungsi wayang selain sebagai media hiburan juga sebagai sarana politis dalam menyebarkan Islam di tanah Jawa. Bentuk wayang juga disempurnakan ditambah jumlahnya sehingga dapat dipergunakan untuk memainkan cerita menciptakan lakon. Sunan Kalijaga menciptakan lakon-lakon baru untuk memudahkan masyarakat awam dalam menerima dan memahami agama Islam. Sunan Kalijaga juga memasukkan rukun Islam ke dalam tokoh lima Pandawa. Rukun Islam ke-1 yaitu kalimat syahadat atau syahadatin yang diterjemahkan oleh tokoh Puntadewa. Puntadewa ini merupakan penjawetan dari kalimat syahadat yang selama mengalami kearifan dan keadilan. Puntadewa memimpin empat orang saudaranya dalam suka dan duka penuh rasa kasih sayang. Lalu yang kedua, rukun Islam kedua adalah sholat yang dipersonifikasikan dalam tokoh Bima atau Werkudara. Rukun Islam ketiga yaitu dipersonifikasikan dengan jenaka dalam pewayangan yaitu Arjuna disebut Lanangi Jagat atau pria pilihan. Rukun Islam yang keempat dan kelima diprofesionalkan oleh Nakula dan Sadewa. Pandawa bukan hanya sekedar gambaran meskipun mereka dilahirkan dari ibu yang berbeda. Mereka juga mempunyai kepribadian yang bagus, rajin bekerja keras, dan berpakaian rapi. Serta
ibaratkan seseorang yang gemar berzakat dan menunaikan ibadah haji. Lalu ada nilai filosofis wayang kulit. Pagelaran wayang kulit senantiasa terdiri dari beberapa bagian atau adegan yang saling bertali antara satu dengan yang lainnya. Tiap-tiap bagian melambangkan fase atau tingkat tertentu dari kehidupan manusia. Yang pertama ada jejer, atau adegan pertama melambangkan kelahiran bayi dari kandungan ibu di atas dunia sesta, perkembangan masa akta kanak-kanakan sampai meningkat hingga dewasa. Lalu ada perang gagal, yaitu melambangkan perjuangan manusia untuk melepaskan diri dari kesulitan serta penghalang dalam perkembangan hidupnya. Yang ketiga ada perang kembang, melambangkan peperangan antara baik dan buruk, yang akhirnya menang oleh pihak yang baik. Perang kembang berlangsung setelah lepas tengah malam, artinya filosofisnya yaitu setelah orang mengakhiri masa muda sampai masa dewasa. Yang ketiga ada perang burbuh, melambangkan kehidupan manusia yang akhirnya mencapai kebahagiaan hidup hingga penemuan jati diri. Dan yang terakhir ada tancap kayon, yaitu melambangkan berakhirnya kehidupan, artinya pada manusia eh, akan meninggal, kembali ke alam baka menghadap Tuhan yang Maha Kuasa. Mun sakitu di simkuring, atur nuhun Bapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun, Sultan, nyage orang Batak tapi lahir di Kerawang, tapi logat Batakna can leungitnya nyebut jejer ge jejer cenah. Ya leres jadi leres nah. Jejer atau lain jejer. Mangga anu pamungkas orang baris ngabandungan presentasi ti Salma FN Rahim. Salma waktosna sami 5 menit mangga. Perkenalkan, udah. Perkenalkan, nama saya Syama Fitin Rohim dengan NIM 2207817 yang akan membahas mengenai terbaginya Mataram Islam menjadi 4 pada Perjanjian Giyanti, Perjanjian Salatiga, dan Perjanjian Tuntang dengan periode 1755 hingga 1813. Yang pertama yaitu Perjanjian Giyanti. Perjanjian ini terjadi akibat adanya pemberontakan kepada Pakubuwono III dan VOC yang dilakukan oleh Pangeran Mangkubumi yang bersekutu dengan Raden Mas Said. Hingga pada akhirnya pemberontakan Mangkubumi ini berakhir dengan adanya perjanjian di Desa Giyanti pada 13 Februari 1755. Dalam perjanjian ini terlibat 3 pihak, yakni Pakubuwono III, Mangkubumi, dan VOC. Mangkubumi ditemani oleh Pangeran Natakusumo dan Tumenggung Rongo. Lalu dari pihak VOC sendiri ada Harting sebagai gubernur yang ditemani oleh Breton, Kapten Donkel, dan Sekretaris Puken. Yang menjadi juru bahasanya ialah ada Pendeta Bastani. Perjanjian ini terdiri dari 9 pasal yang secara garis besar berisikan pembagian wilayah Surakarta dengan Yogyakarta. Pembagian yang pertama yaitu Kasunanan Surakarta yang tetap dipimpin oleh Sri Susuhunan Pakubuwono III, dan yang kedua Kesultanan Yogyakarta yang dipimpin oleh Mangkubumi yang diberi gelar Sri Sultan Hamengkubuwono I. Sejak saat inilah Mataram Islam secara de facto dan de jure dinyatakan terpecah. Lalu yang kedua ialah Perjanjian Salatiga. Pemberontakan yang sebelumnya dilakukan oleh Raden Mas Said ternyata belum berhenti. Hingga selang 2 tahun kemudian, ia bergabung pada Perjanjian Salatiga yang berlangsung pada 17 Maret 1757. Isi dari perjanjian tersebut terdiri dari 7 pasal yang secara garis besar berisikan pemberian wilayah kepada Raden Mas Said. Hingga terbentuklah Kadipaten Mangkunegara yang berada di bawah Kasunanan Surakarta, yang dipimpin oleh Raden Mas Said yang mendapat gelar Adipati Mangkunegara I atau gelar lengkapnya Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara Senopati Ing Ayudya Sudibyaningprang. Lalu yang ketiga mengenai dampak dari Perjanjian Tuntang. Pada 18 September 1811 terjadi penandatanganan kapitulasi Tuntang, yaitu akta penyerahan kekuasaan dari pihak Belanda kepada pihak Inggris. Akta itu membuat Jawa akhirnya jatuh dan berpindah tangan dari Belanda ke Inggris. Hingga pada akhirnya di tahun 1812 terjadi penyerbuan tentara Inggris pada Keraton Yogya yang mengakibatkan Hamengkubuwono II ini ditangkap. Lalu Raffles mengangkat Hamengkubuwono III putranya untuk bertahta.
Pada saat itu ada tokoh yaitu Pangeran Natakusuma yang membantu pihak Inggris hingga akhirnya ia mendapatkan wilayah dan diangkat menjadi Pangeran Mardiko di Yogyakarta. Wilayah ini disebut Paku Alaman yang ada di bawah Kesultanan Yogyakarta. Ia diberi gelar Kanjeng Gusti Adipati Paku Alam I atau lengkapnya Sampean Dalem Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Paku Alam Ingkang Jumeneng Kaping Satunggal. Dan yang terakhir, untuk perkembangan Islamnya sendiri, yang pertama yaitu penggunaan gelar raja sebagai Khalifatullah masih digunakan. Misalnya, pada gelar panjangnya Pakubuwono III dan Mangkunegara I, terdapat kata Sayyidin Panatagama yang berarti pemimpin agama. Lalu untuk sarana dakwahnya sendiri, masjid itu biasanya dibangun di dekat keraton. Hal ini dijadikan sebagai pusat kekuasaan politik Islam, pusat kehidupan, dan pusat syiar dakwah. Ada pula perayaan keagamaan seperti sekaten dan malam selingkuran yang biasa dilakukan di sekitar keraton dan masjid. Dan yang terakhir, untuk kesusastraannya sendiri, terdapat serat Centini yang berisikan mengenai jejak syariah di Keraton Surakarta, baik mengenai persoalan adat istiadat, agama, dan lain sebagainya. Mungkin sekian, terima kasih. Mangga hatur nuhun Salma FN Rahim. Sobir margi terlambatnya janten punten teu tiasa presentasi kantos didugikeun sati acana anu bade presentasi 10-15 menit sati acana tos kedah hadir. Ya tadi dipanggil teh acan gabung wae nya janten langsung wae ngadamel makalah lengkapnya supados tenyang kolong kana waktos. Simkuring bade masihan komentar mahasiswa anu sanes mangga ti ngawitan ayeuna masihan komentar ringkes oge teras dikintun langsung ka WhatsApp grup ditujukeun komentarna ka salah saurang anu presentasinya. Janten masihan komentar kanu presentasi jangan anu teu presentasi entong di komentarannya berarti saderek teu hadir upami kitu. Komentar simkuring hampir sami secara umum heulanya sareng komentar-komentar sate acana. Janten presentasi teh mangrupakeun hiji latihan kangge mahasiswa. Latihan biantara. Latihan pidato. Latihan nyarios. Janten kumaha saderek gaduh topik, gaduh tema, tapi dibiantarakeun, dipidatokeun, tong dibaca. Tah ieu masih seueur anu maca keneh berarti teu acan menguasai materi topik anu dipresentasikeun nya. Hari maca makan budak SD ge pinter atunya. Janten mahasiswa mah tos kedah norowelang atunya janten tos aya dinu emutan naon anu baris didugikeun. Secara detail bade di komentaran sewang-sewangan kahiji Rista nya. Rista rupina judulna dimodif saya oge nya janten proses islamisasi di Selatan 1605-1611 genep tahunnya salah dengan genep tahun. Janten judulna tos oke, tos aya unsur diakronisna. Ngan eta analisisna margi dibaca teh nya janten teu acan medar ngeunaan kumaha saleresna proses islamisasi di Sulawesi Selatan teh. Boh pola islamisasina kapan dinu buku simkuring aya 3 pola. Sulawesi Selatan mah polana top down. Janten rajana heula ngagem agama Islam teras di turutan ku rahayatna. Ta eta teu kaguar nya kalayan eces. Oge tokoh-tokoh anu berperan. Tadi nganyebatkeun tokoh-tokoh ulama ti Sumatera Baratnya ti Minang. Kedahna aya oge tokoh ti Sulawesi Selatan nyalira ulama anu kawentar malihan pangaruhna sanes di Sulawesi Selatan unggul dugi ka Banten, dugi ka Sri Lanka, India, malih dugi ka Afrika Selatan.
nyata Syekh Yusuf Al-Makassari itu namina ge Al-Makassari. Ari datori Bandang datori eta mah kan ti Minang eta mah janten ulama lokal nyarila, ulama Sulawesi Selatan nyarila kawentar eta teu disinggung sakedik oge nya. Nya kitu oge nalika raja bade ngagem Islam pami saderek maca buku simkuring atau napi buku standar islamisasi di Sulawesi Selatan aya dialog raja teh jan raja teh ngulem ulama Islam ngulem pendeta Kristen nalika anjeunna hoyong ngagem agama naon anu luyu sareng keyakinan anjeunna. Janten eta ulama Islam sareng ulama Kristen teh piwarang berdakwah ngayakinkeun raja ngeunaan konsep ketuhanan dan konsep keadilan. Tah dumasar kana penjelasan sareng dibandingkeun penjelasan ti ulama Islam sareng pendeta Kristen, raja akhir nama anu tadi disebut Sultan Alauddin Al-Awwalul Al-Islam akhirnya ngagem agama Islam margi konsep ketuhanan sareng keadilan dinu Islam jelas. Janten eta teu dipedaharnya nya kitu oge anu pamungkas ujug-ujug perang we antawis Makassar sareng naon tadi teh Bugis itu aya atuh kerajaan Bugis mah nya aya oge kerajaan Guatalo sareng kerajaan Bone Bugis mah Bone eta nya eta ngeunaan konsep pami hiji kerajaan hiji daerah ngagem agama Islam eta teh sok gaduh konsep naon anu disebat Darul Islam sareng Darul Harb. Dan kewajiban Darul Islam raja-raja anu tos Islam atanapi daerah anu tos Islam kangge ngaislamkeun kangge ngadamekeun kan Islam hartosna damai sanes ngadamekeun wewengkon daerah anu masih harb anu masih can Islam can damai. Darul Harb teh daerah Pabaliut daerah perang, daerah acak adut, eta kedah didamekeun, kedah diislamkeun. Ta numutkeun kerajaan Guatalo, kerajaan-kerajaan di sabudeureun Sulawesi Selatan teh kayaning Bone, Sopeng, Wajo, ta eta teh masih Darul Harb. Kumari kitu kedah diislamkeun, ta kedah kitu ngaguarna entong ujug-ujug perang jadi seolah-olah Islam teh agama perang padahal ieu aya kewajiban margi aya konsep Darul Islam sareng Darul Harb. Itunya ristanya margi rupina saderek sumber-sumberna nya getos aya 10 tapi teu acan standar. Janten kedah ngangge bukuna Leon Andaya nya The Heritage of Arung Palaka. Baca tuh buku Nariklepnya itu buku umum anu standar sejarah Indonesia modern edisi terakhir. Baca tuh buku simkuringnya janten gaduh buku teh tong disimpan baik kedah dibuka dibaca. Sekarang buku IDAS lahnya Indonesia dalam Arus Sejarah. Rupina kitunya Sobir margi teu presentasi wayahna langsung yang ngadamel etanya ngadamel makalahnya lira. Langsung ke Sultan Sidro Tuhak. Ya oke dimodifnya judulnya saya janten aya nama aya unsur diakronisna. Ngan Sultan teu logis cing atuh ngadamel judul teh kedah logis sareng nya kitu oge dinu pembahasanna cing di tengetan di emutan ku Sultan. Eta teh ti 1470 sanes ka 1580. Jadi upami tahun ieu bae Sunan Kalijaga teh berarti yuswana 100 tahun leuwih 100. Jadi bagina Nabi gengan 62 63 sanes. Orang Indonesia orang Melayu mah 60 70 yuswa teh. Ngan aya Mahathir Muhammad ayeuna tos 87 tahunnya bade 100 tahun tapi kan ngan saurang Mahathir Presiden Soekarno kok mau ngan 68 tahunnya janten teologis Sunan Kalijaga yuswana malihan
upami ningali nu pembahasan saderek mah hampir 200 tahun si 1400-an dugi ka mautna 1582. Wah, berarti judulna aya unsur diakronis tapi teu logis. Tah eta nya cing dicek deui ngeunaan biografi Sunan Kalijaga. Jantan analisis ngeunaan saha Sunan Kalijaga teh kumaha peranna naha anjeunna berperan kitu tah eta teu acan dikaji kalayan komprehensifnya. Jantan masih dumasar karena sumber-sumber anu kirang standar. Utamina peran-peran penting nalika contohna zaman Majapahit atau zaman Demak nya kitu oge peran di antara Wali Songo. Janten kami saderek maca karya-karya historiografi tradisional Serat Darmo Gandul contohnya atau Serat Sentini Sunan Kalijaga mah berjaya ngaislamkeun Raja Majapahit anu pamungkas nyaeta Brawijaya. Janten numutkeun historiografi tradisional mah Raja Brawijaya teh diislamkeun ku Sunan Kalijaga. Tabenten sareng Raja Pajajarannya Siliwangi. Ente kapan mautna ge ente muslim anjeunna ngahiang ngaleungit tapi tetap ngagem agama Hindu. Ari Brawijaya mah Raja Pamungkas Majapahit ngagem Islam margi diislamikeun ku Sunan Kalijaga tah. Nu kitu teu disinggungnya. Nya kitu oge si negeri tengahna sikap Sunan Kalijaga dibandingin sareng wali-wali Songo anu sanes. Aya wali Songo anu sikap Islamna heuras. Aya nama radikal merenya. Aya ning Sunan Kudus eta radikal eta teh. Ningali Majapahit anu raja-rajana masih Hindu teh cenah eta mah kafir orang serang we tah. Sunan Kalijaga mah henteu ajeuna mah sakumaha tadi saderek ngabahas nya kitu oge nalika nyiarkeun agama Islam ngangge media wayang. Ngan saderek margi orang Batak keneh nya can jadi orang Karawang, can jadi orang Sunda, can jadi orang Jawa, can paham ngeunaan carita wayangnya. Tadi nyebut jejer ge jadi jejer sebenarnya. Jejer teh lalakon, jadi lakon yang eta aya jejer segala macam. Dinu wayang mangan tilu salasna aya pembukaan, anu tengah namina goro-goro. Nya janten sanes perang, ari goro-goro teh biasana mah kaluarna para punakawan. Punakawan dinu wayang golek jeung wayang kulit mah benten, saderek can pahamnya. Kedah minang nonton dalang wayang golek kawentar di Kerawang tah kapungkur zaman Abdi Alit Cecep Supriyadi kawentar pisan eta teh ayeuna mah duka saha dalang wayang golek. Nya upami di Bandung mah Asep Sunandar sareng palaputrana nya. Dinu wayang golek mah kapan aya Semar, sami di Jawa ge Semar nya. Di urang mah aya cepot. Di wayang kulit mah teu aya cepot teh. Cepot aya oge bagong. Tong bagong bahasa Sundanya. Bagong sia. Ngalewihan ti anjir nya bagong. Di urang mah aya dawala wayang golek. Di wayang kulit mah aya petruk namina teh nya. Di urang aya gareng, di wayang kulit oge aya gareng. Janten benten jejer lalakon antawis wayang golek sareng wayang kulit. Jeung di wayang golek mah teu diciptakeun ku wali. Kapan Sunan Gunung Jati mah rada teu apal kanu budaya Sunda nya benten sareng Sunan Kalijogo. Sunan Kalijaga saur orang Jawa Kalijogo nya. Entong Sunan Jogo Kali atau Jaga Kali berarti tukang mancing ya temannya. Ieu mah Sunan Kalijaga. Janten nya kitu oge tadi nafsirkeun Pandawa 5 sareng rukun Islam. Ngan eta nyebat tokoh-tokohna asa araraneh jadi teu apal kana tokoh wayang. Maknya Puntadewa saha Puntadewa. Aya oge Sami Aji
Atanapi Yudhistira, jangan Raja Pandawa mah nabinya Yudhistira, atanapi Samiaji sanes Puntadewa, tanu gaduh dua kalimah sahadatnya tinu jamus ka layang kalimusada, nyebat Bima leres lahnya, atanapi Werkudara, Werkudara, Bratasena, Brotoseno, Kuku Pancanaka, Jos, ekstra josnya. Itu tokoh anu kadua. Katilu margi teu apal nyebat teh naon teh di Janaka naon. Jadi kenapa memang Janaka tapi Arjuna nya. Anu kawentar mah Arjuna. Nya kitu oge kaopat kalima si kembar nya Nakula sareng Sadewa. Tapi upami Yudhistira Samiaji sami sareng rukun Islam kanu anu kahiji nyaeta sahadat leres. Tapi upami Bima disamikeun sareng salat, Arjuna sareng puasa meureunya, Nakula Sadewa zakat naik haji eta rada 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 jakat sembung, rada teu nyambung eta janten teu kitu penafsiranna janten kedah baca deui kumaha makna wayang sareng nilai-nilai Islam dina budaya Jawa sakumaha diajarkeun ku Sunan Kalijogo nya Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga teh hebat tadi numutkeun Sultan hanya orang Tuban, orang Jawa Timur, orang Surabaya nya. Tapi mautna di Kadilangu Demak. Ayeuna namina janten nami Uwin di Yogyakarta. Jadi ieu teh tokoh lintas provinsinya si gadis kota wae nya antar kota antar provinsi. Janten hebat ya memang wali tanya orang Jawa Timur tapi diakui ke orang Jawa Tengah. Diagengkeun namina ku orang Yogyakarta nami UIN Universitas Islam Negeri Sunan Kalijaga. Rupina ieu aya patula patalina pembahasanna kirang mendalam teh sareng referensi. Memang tos aya 12 sumbernya tapi kedah nganggo anu standar. Jangan kedah maca biografina Sunan Kalijogo. Anu akademiknya, anu diserat ku para peneliti atau napi dosen. Nya kitu oge baca buku Riklep. Tangeunaan Jawa zaman Demak, zaman Majapahit, zaman Islam kedah degerap sareng pigeud atuh runtagna Majapahit kedah dibaca Slamet Mulyana nya. Margi runtagna Majapahit aya patula patadel sareng perkembangan Islam di Jawa. Perkembangan Islam aya patula patadel sareng peranan para wali. Salah sawiosna nyaeta Sunan Kalijaga teh nya. Itu rupina sutannya cingke ngabahasna di makalahna kedah sing leres utamina eta ngeunaan Yuswa Sunan Kalijaga asa teologis bade 200 tahun atau napi 100 tahun leuwihnya. Bangsa urang mah paling kolot ge 70-80 tahunnya, langki anu 80,100 tahun mah. Pamungkas ti Salma yoge judulna tos dimodif terbaginya Mataram Islam menjadi 4, Perjanjian Giyanti, Perjanjian Salatiga, Perjanjian Tuntang. Judul tos aya unsur diakronisna ngan ieu ngeunaan Kesultanan Mataram Islam anu kawitna hiji sareng janten kerajaan anu hebat nalika dipimpin ku Sultan Agung ayeuna mah runtag nalika dipimpin ku kepala putrana khususna nalika zaman Amangkurat 2 sareng 3 tos katinggal yen Mataram baris runtag baris terpecah belah nya. Tah ieu ngeunaan sabab-sabab runtagna Mataram dugi ka janten opat ieu anu teu acan dianalisis kalayan jelasnya. Janten seolah-olah perjanjian ieu teh perjanjian we sapertos teu aya masalah naon margina kedah aya perjanjian. Teu disebatkeun masalah kronik anu janten ieu kerajaan teh runtag janten opat.
Nyata naon anu disebat proses suksesi. Nyata pergantian kepemimpinan antawis ti raja ke putra mahkota teh sok teu lancar. Ieu janten bahan pacogregan. Jadi upami orang ninggal boh perjanjian Giyanti, boh perjanjian Salatiga, perjanjian Tuntang, ya aya patulah patalina sareng masalah suksesi kekuasaan. Seueur putra mahkota anu teu nampi akhirnya mah janten parasea ditambih deui nalika proses suksesina oge pabaliut aya pihak luar anu berkepentingan boh dina bidang politik ekonomi nyaeta POC teh anu engke baris janten pamarentah Walanda. Janten kangge POC atau nepi kangge pamarentah Walanda jelas baris ngarojong putra mahkota anu nguntungkeun anjeunna. Dan upami aya putra mahkota nyage eta teh putra mahkota anu berhak putra mahkota ti permaisuri tapi sikepna ngalawan Walanda teu dirojong. Janten Walanda ngarojong putra mahkota boh ti selir, boh ti putra di luar nikah. Upami sikepna ngarojong Walanda mah dirojong supados janten raja. Nah, eta kedah nama dipedar. Janten seolah-olah ieu mah perundingan, perjanjian sapertos teu aya masalah ujug-ujug perundingan nya eta anu kirang di kaji nya. Nya kitu oge tokoh-tokohna janten Pakubono tilu nya di Solo. Oke nalika pecah janten dua di perjanjian Giyanti Yogyakarta deponing padesna Pangeran Mangkubumi. Anu janten naon Sri Sultan Hamengkubuwono kahiji Yogyakarta Hamengkubuwono nya upami Solo kan Pakubono tilu nalika runtag nalika pecah. Jalan Mangkubumi aya di Yogyakarta nya eta deponding pades atanapi raja pendiri Yogyakarta. Nya kitu oge teu lami ti Giyanti aya Solo pecah deui janten Mangkunegaran. Pendirina Raden Mas Said. Kawentar eta aya istilahna nyata Raden Pangeran Sambernyowo. Sambernyowo eta Mangkunegaran ta pendiri Mangkunegaran nya. Janten di Solo tos aya dua eta. Malihan Ibu Tin Soeharto teh eta aya trah di Mangkunegaran nya. Janten bangga pisan ku Raden Mas Said atau nabi Pangeran Sambernyowo. Ketika nalika Pak Harto janten presiden ya Raden Mas Said atau nabi Pangeran Sambernyowo teh diangkat janten pahlawan. Padahal mah pacogere ganjeng dulur nanya dugi kang ngadirikeun Mangkunegaran. Mari aya Butin janten diangkat jadi pahlawan. Kuburanna di saya lahnya. Ya mah jok politiknya di hiji mangsa aya wisatawan di luar negara hoyong mengunjungi makam-makam Sunan Sultan Mangkunegaran. Wisatawan orang Jermannya disebutkan. Nah ini sareng harita Ibu Tin tos maut oge nyanten ditunjukkan ku juru kuncen teh. Hari ieu makam saha? Saur wisatawan Jerman teh. Niki makam Raden Mas Said utawa Pangeran Sambernyowo. Ras di apa ieu nu anyar ya kuburan saha? Niki kuburan Ibu Tin Soeharto alias Pangeran Samber Proyek. Juru kuncena upami Pak Hartona masih merentah malah langsung dipecat mereka. Janten pendiri Mangkunegaran Pangeran Sambernyowo Ibu Tin sok dikritik Pangeran Samber Proyek namanya. Nya nalika tak disebut kayaknya nalika Raffles berkuasa di Indonesia tak sikap Sultan Yogyakarta teh naon henteu kooperatif lah ka Raffles teh.
Reples ambek teh orang Inggris aja nah itu balik ya Sultan Jogja teh orang dipecah we. Makanya Raples ngarojong ke Paku Alaman supados Pangeran Nata Kusumanya supados ngadirikeun eta Paku Alaman. Janten faktor luar kedah diperhatoskeun dina analisis runtagna atau pecahna Mataram janten opat. Sobi hiji daerah di Jawa Tengah anu henteu ageng paling oge sa Subang atau sa Karawang sa Bandungnya tapi di nu daerah eta dina wewengkon eta aya opat kesultanan nyaeta Kasunanan Surakarta, Kasultanan Yogyakarta, Mangkunegaran di Solo oge, Paku Alaman di Yogyakarta. Sarang opat-opatna ngangken puseur dunia, pusat dunia. Opat-opatna oge ngangken Halifatullah ing tanah Jawa. Di mana-mana oge pusat dunia mah ngan hiji nya. Di mana-mana oge panon poe mah ngan hiji. Ieu mah dina hiji wewengkon anu asa provinsi gente aya opat pusat dunia. Nyaeta Solo, Jogja, Mangkunegaran sareng Paku Alaman ta eta kirang dipedarnya ku Salma margi rupina mah sumber-sumberna tos 10 tapi kedah anu standarnya. Jadi kedah tos ngangge reclap tapi eta reclap sejarah Indonesia moderna umum teuing. Kedah reclap anu khusus ngeunaan Mataram. Reclap nyerat disertasi judulna Giyanti Agreement, perjanjian Giyanti. Jangan disertasi na reclap teh justru ngeunaan pecahna Mataram janten 2 ku perjanjian Giyanti. Nyata Jogja sareng Solo. Baca oge reclap anu sanesna nya ngeunaan Jawa. Nya kitu oge Sumar Said Murtono ieu zaman Mataram Islam tata kelola negara zaman Mataram ieu kedah diangge oge supados urang paham non margina Mataram Islam runtag dugi ka janten opat. Nya kitu oge idasnya Indonesia dalam arus sejarah. Janten orang masih sejarah mah kedah gaduh wawasan anu beyond the textbook po senior high school. Nya orang mah kedah langkung uninga tibatan buku-buku teks kanggo SMA atau nabi buku-buku teks sejarah anu kangge masyarakat umum. Janten wawasan orang kedah langkung ti eta. Kumaha supados tiasa langkung ti eta? Baca buku-buku anu standar. Janten para sejarawan teh gaduh pakar sewang-sewangan. Tah eta anu kedah dipilarian, kedah dibaca ku saderek. Janten upami saderek hoyong paham ngeunaan perjanjian Giyanti, kedah baca buku reclap perjanjian Giyanti. Eta disertasi anjeun atau diterjemahkeun ka bahasa Indonesia. Upami saderek hoyong rang ngeunaan naon sejarah Wali Songo atanapi Sunan Kalijaga, Sunan Gunung Jati, kedah baca disertasi, tesis, skripsi ngeunaan biografi tokoh-tokoh eta. Margi upami diserat ku sejarawan mah sejarawan mah nalungtik teh hoyong nalungtik we kepentingan akademik. Teu aya embel-embel politiknya. Janten eta bentena karya akademik anu standar sareng karya akademik anu ngandung unsur politik. Janten nya kitu oge upami saderek hoyong paham ngeunaan sejarah surat kabar dina wanci revolusi Indonesia saderek kedah maca buku simkuring nya. Janten eta rupina anu tiasa dinugikeun mangga nalika ngadamel makalahna kedah diperhatoskeun sumber-sumber anu standar. Kalebet tah ieu masih aya tadi saha nu masih lepat keneh nyerat daftar pustakanya. Cing tingali buku simkuringnya ngeunaan sejarah Islam kumaha cara nyerat, cara ngadamel referensi daftar pustaka. Janten upami ka dinu makalah lengkap ngadamel daftar pustaka oge masih lepat, berarti kirang piknik ya, kirang maca buku-buku sejarah anu standar anu leres.
Jantan damel makalah anu sae, anu lengkap, anu sumber-sumberna standar, insya Allah makalah anu sae nangke baris di pasihan punten anu sae oge nya. Malihan sakumaha sim kuring tos ngadugikeun, makalah anu sae tiasa bae baris diterbitkeun di jurnal ilmiah anu dikokola ku sim kuringnya. Rupena kitu bae anu tiasa kapihatur mangga urang sami-sami pungkas ku ngalapajkeun hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah tepang di minggon payun rupina masih aya keneh anu teh acan presentasi makalah lengkapna kedah dikempelkeun dina pertemuan ka-16 nya ke baris di share di WhatsApp grup ngeunaan ngadamel sareng ngempelkeun makalah lengkap. Itu bae hatur nuhun sekali deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih wabarakatuh. Bapak. Mangga sami-sami tiasa labnya